Naon euy juga ngahuleng kitu euy. Ah, puguh isuk rek ka Bandung. Oh, boro suung. Pantes langsung segala tamarakan teuing segala aya suung tai sapi dihakan teh pantes leuh. Ngan leuheung teh seserian ning kunaon ya teh. Astagfirullahaladzim, lain boro suung, rek ka Bandung isuk, rek init. Oh, teu boga duitnya. Aya nu aing. Heeh nya euy boro suung ge aing teu boga duit mah teh seserian. Ya biasana pan nu boro suung mah. Astagfirullah. Oh, tapi aing teu boga duit mah nya eta boro suung mah. Teu bisa seuri nya teh seserian kalah pulang culang cileung kitu. Astagfirullahaladzim, aing aya rudet. Ya, eta teh keur nyanyi ngacaprak kitu ninganan. Astagfirullahaladzim. Ya, uing mah lain wara suung rek ka Bandung isuk teh, rek init. Kitu, bisi lila. Oh, keur kudu ku tumila nya ubarna teh. Oh, ka dieu teh neangan pang nita pangneangankeun tumila jang ubar. Astagfirullahaladzim. Aduh, ya Allah ya Rabbi. Arek-arekkeun urang paneangan. Keun atuh soal tumila mah urang rek neangan. Mang mah tong udar-ider teuing nya. Tong tong udar-ider cicing. Lain asa rudet ngadongeng jeung maneh mah kada bingung jeung naon ngadongengna kudu jeung nu kieu ya tah. Lah. Ngadongengna jeung nu kieu tah maneh mah rudet aing mah. Ayo rame euy napa nu bari suung mah nyanyi bieu teh euy. Ngan kitu sumang nyanyi nu. Sok hayang seuri aing.